Naha urang teu bisa teu milih nyauran taun anu enggal? Naha urang diidinan ngan ngukur ngulang sareng ngalereskeun sadayana nu teu tiasa dipulangkeun? Abdi hoyong di bumi, sabab di ICU rohanganna pinuh ngarah hiji janten gering, anu sanesna cager, ngarah hiji anu ceurik, anu sanesna bagja. Cager engke oge, ceuk batur. Alarm awak moal hurung. Seueur jalma sampurna dinten ayeuna. Hilap anu mana? Hilap oge pernah aya kajantenan naon. Eureun heula. Kunaon? Bingung jawabna. Tos terang jawabanna. Urang sanes Jakarta anu teu pernah bobo. Janten robot. Anjeun pikir upami anjeun nyolok baterena sagalana tiasa rengse. Tingali ka sukma anjeun. Kiruh. Henteu diurus, henteu dipikanyaah, henteu dianggap manusa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.